Perusahaan listrik negara atau PLN, unit induk distribusi Jawa Barat nyindeken, stok ngamalirna listrik ancokeunan masyarakat aman salila prenatal 2022 serta tahun anyar 2023. PLN UID Jawa Barat nyiagakeun 3.460 hiji personel pangladen teknis anu saeutik 24 jam ngaladenan masyarakat pelanggan Jawa Barat. Nincak prenatal 2022 sarta tahun anyar 2023, Pausahaan Listrik Nagara atau PLN Unit Induk Distribusi Jawa Barat nyindekeun keamanan stok ngamalirna listrik ancokeunan warga anu ngalanggan. Salila preakhir tahun ayeuna PLN UID Jawa Barat nataharkeun 3.460 hiji personel pangladen teknis, 136 PDKB, sarta 366 pegawai PLN anu bakal sayaga 24 jam ngaladenan sakumna masyarakat di sakuliah Jawa Barat. Eta sakumna personel teh diwewegan kumang pirang infrastruktur sarta alat transportasi penunjang kinerja anu ngawengku 386 mobil, 305 motor operasional, 13 unit gardu bergerak, 8 UKB sarta 15 kren. Tugas kami siap 24 jam menjaga keandalan pasokan listrik ke pelanggan, terutama di lokasi-lokasi prioritas seperti rumah ibadah, tempat layanan publik, dan fasilitas kesehatan. Personel tersebut antara lain 3.461 petugas Yantek, 136 PDKB, dan 366 pegawai PLN. PLN UID Jawa Barat G meredih masyarakat anu boga karep liburan ninggalkeun imahna nalika prenatal jeung taun anyar sangkan nyindekeun kondisi listrik dina kaayaan paeh sangkan aman tina ancaman konsleting. Masyarakat anu pangalanggan PLN G bisa mengadu atau laporan ngaliwatan PLN Mobile anu bisa didownload di Play Store atau Apple Store. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.